Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan salatan daimatan bidawami mulkillahi. Dawuh Nabi aridina pakuburan eta pasti nalangsa sabab nyorangan sarang deui dikubur teh poek pisan saurna nunya angan dikuburku ngaos Quran. Dawuh Nabi ari dina pakuburan eta pasti nalangsa sabab nyorangan sarang kubur teh poek pisan saurna nu moekan dikuburku dosa urang.